Tungtung na biya. Endang ngawai di gegel. Ah, eta gila kalian deh. Bebas. Si ganda rek nyanyi, si ganda bisa we nyanyi. Heeh, benar. Bisa main joget ya, tukang lihat joget. Ya, benar. Ayo joget kabeh tukang. NTB, lah NTB. Mau merek. Siap. Musik. Langsung tak joget. Karena kabeh joget. Mana mah cari cing setel musik make kudu nyanyi joget cenah. Mane. Naon? Ari mane tadi ngomong naon? Jadi tukang jaroget. Wadah wajar kabeh jaroget. Masih uing masih luan. Ah, pot jeung dalang ngomong na apat barudak karariem heuteu para rubuh. Di luan mane joget anu tukang musik cicing gitu. Ah, pemain musik mah cicing tong geus. Bae heula ada musik teh gencan. Sok siap. Ayo sekali lagi ini. Naon mah ieu kana data-datan.
Lain masalah data-data nih mah. Lain masalah data-data. Ieu teh jerona ge sarua. Heeh, Pak. Nuturkeun lagu. Sarua ge naonna? Nuturkeun lagu si nuturkeun lagu. Emak matak ini kablah dia teh si Epon kalakuanna kitu. Heeh. Ratu dalang ulah pipiluan dengan. Lain pipiluan teh engke atuh lagu-na bieu ke kanan ke kanan meureun maneh kolingan. Nyanyi nak toel, itu. Pan aduh kagok gergerakannya, atau lo kau itunya. Enggak saya nama, mak di kiri di kanan lah, bukan? Berarti mak cincinnya di tengah lebih nyaman. Gimana? Setuju? Di tengah, di tengah. Di tengah. Aman. Muat tujuh lalit mak di tengah. Buat di tengah, di dia di kiri. Biasa iwo, ini. Oke. Bang. Aman mak, muat labu. Dari cincinnya di mana? Hah? Bijinya di mana? Kurang. Sima di tengah. Aman. Labu. Musik. Sekarang lamun aya nu pasnya teh pek der pisah. Pisah coli. Lain kitu teh eta nya peletuk ti heula geura. Sira teh hiu. Bisa dong aya nya sira. Ieu sira, sira uing asli. Lain. Lain. Nah, eta sora uing eta. Nari sih bener. Hei, dalam hari dalam. Ada yang bisa aman kan di dalaman wajakan pas ya. Kenawan. Jalan jalan. Sora uing dirinya. Sora nak romo. Jawab. Menjawab nanti. Ya Allah. Banyak Isa di depan tu. Ambil. Buka sadarmu, Isa. Hey, main Isa. Amiro. Amiro. Hey, buka sadarmu Romla. Lain ya teh di tahun nari itu benar. Ngalamu gitu. Coba nyanyi aja masalah realm yang sereana. Kawan, kawan. Di Bali. Aduh, Bali. Bali. Ya, dukela capek sih, teh. Eteh, damang. Eta mun panghareupna Gusti, keresek bari bawa meunang mulung. Pak. Lain ya, atuh di ari ngajedok ieu mah siga si jarjit aing mah lagi. Oh, bener. Dia si jarjit. Si ka tutup sirana di omegona. Oh, bener dikasih si jarjit. Aduh ampulanya si lama pahili. Istin lagu engke mah ulah kitu-kitu deui dalangnya. Heeh, pan ngalaguna eta. Soalna lamun emak model kitu mah moal aku. Sok aya emak mah anu nyanyi boleh enggak kalau emak nyanyi lagu yang lain? Boleh, mah.
Hei.